Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharin. Amin. Kitabul haji ari eta kitab rek matelakan haji wal umrah di sareng matelakan umrah. La yajibu teu wajib non kulun saban-saban sahiji min humatina ya haji sareng umrah bi asli syar'i dina asalna syara'. Dina asalna syara'i lamaratan ayna sabalikan. Atau sakali pil umri dinasa umur hatta pil umri dinasa umur hirup hatta lawir tada sehingga lamun murtad si jama bada pil hima sabada midamalna iya haji sarang umroh suma ada teras balik dari si jama ilal islami kan agama islam lam tajib mangkata wajib non iadatuhuma ngabalikana dari eta haji sarang umroh. Wa syurutu wujubi haji ari pirang-pirang syarat wajibna ieu haji sareng umrah eta al-islam wa agama islam wal bulugu sareng baik wal aku sareng moga akal wal huriyatu sareng merdeka wal istitoatu sareng kawasa wa syartu haji ari-ari syaratna ieu istitoah eta aya kuna kedah aya sah-sah suhiji jalma eta qadirun anu kawasa ana jami'il mu'ni kana sakabeh biaya allati yahtajuha anu butuh ieu sisa haus kana eta mukni di nafsi kar ayana dirina eta saos walati yatrukuha walati sareng ayana jalma yatrukuha anu ninggalkeun saos ka eta lati liyalihi walati ayana kitu sareng biaya kitu yatrukuha anu ninggalkeun saos ka eta lati liyalihi kar ayana kitu keluargana kar keluargana ieu sisa waswaat tebaihi sareng pirang-pirang pangikutna ieu saos min hurujihi tina ayana kaluarna eta saos min baladihi ti negarana saos hatta yartinya sehingga balik ieu saos ilahi ka eta balad wala rukubid dabati sareng ayana kana ayana tumpakna tutumpakan bidi habihi tina ayana jeung ayana biaya kar tumpakna tutumpakan bidi habihi dina ayana initna sahas warujung hijeng balik deyina isas min gori masyakotin syajidatin kalawan tu aya masyakat ayana ketu anu kacida pen syakoma kalamun masyakat alai kata jamanun rukubuha tumpakna eta ayana ketu dabah payistarotu mangka disaratkeun non ayyaktiro ayyaktiro kedah kawasa si jama ara rukubi kana tumpak pisikki muhmalin dina ayana kitu sunduk anu diiuhan atawa di ayana kitu cek amanon di ayana kitu kemah anu diiuhan intada lamun ayana kitu narima pilara isi jama bilhari ku panas awil baru diatau ku tiis fensyakwa makal masyakat alai kata jama non ruku buhu tumpak neta si jama pihidina eta ayana kitu muhmal fa'ala saririn mangka ayana kana ayana kitu tanduk yahmiluhu anu ayana kitu mawa ka eta sarir sahari jalun pirang-pirang ayana kitu ayana lalaki tandu meureun tandu sok depang tiga permaisuri fensa komakal masakat ali kita jamanon ruku buhu tumpak neta sari raedon di palaya juhu mengkatu wajib ali kita jamanon al haji haji binapsihi ayana kitu kar dirina iya si jama baya jibu balik tawajib ali ke si jama non ayas tak jirok muruhkan si jama man kajalma yuh haju anu ayana ngehajikan iya si man anhu teta jalma in kodaruk lamun kawasa iya si man ala dalika kana eta istijar kana eta muruhkeun
Pain wajada mangkalamun aina nemu isi jalma man ka jalma yuhaju anu ngahajikeun isi man anhu teta jalma bila ujrotin kalawan tanpa buruh wajaba maka wajib alai keta jalma naon aya dina ngidinan si jalma lahu keta ayana kitu mai yuhaju waman mata jeung sisa jalma nu muat isi man waqad lazimahu jeung teman-teman ayana kitu kawajiban keta man dan hujatun ayana hujatu pardin haji pardu jajak maka menang likuli ahdin ker ayana kitu tiap-tiap hiji jalma walau kana sanajan aya ieu si ahad teh eta aznabian ayana kitu jalma sajen wa ilam ya dan jeung sanajan teuing hidinan lahu kaeta ayana aznabi sa alwarisu ali warisna naon ayah hujjah ngahajikan ia ahad kaita ayana kitu man ngahajikan ahad ayana kitu kana ayah hujjah ngahajikan ayana ahad kaita ayana man ayah hujjah ngajikeun ayeuna kitu si ahad kana ka eta ayeuna kitu ka eta ayeuna kitu hujjatu pardin anhu ti eta ayeuna kitu man mata atawa keur eta man mata wa ilam yusi jeung sanajan teu wasiat isiman biha kana eta hujjatu pardin fi hayatihi dina hirupna ayeuna si ayeuna man pamis lu sareng eta umpamana ieu man man mata ari jalma nu maot isi man walam yastati sareng teu kawas ieu man hujjatul islami kana haji islam fi hayati dina keur hirupna isi man pain mata maka lamun maot isi man bada hujjatul islam isa bada haji islam walaisa sareng taya eta alai kaeta man non fardun ayeuna fardu tuwuk kipa anu di ayeuna kitu dago keunan al haji haji anhu teta man ala itihi kana itina eta man pihina eta haji qobla mauti samemeh mautna eta man walayasi sareng teu sah naon al haji haji anil haji ti jalma nu hirup ila idza kana aing di mana-mana aya isi haji teta maduban jalma nu lumpuh wa adina sareng ayeuna kitu wa adina sarta ngidina wa atina sarta ngitinan ayeuna kitu si ayeuna kitu hayi atawa makrub ngitinan ieu si hayi pi dina eta haji liman kajalma yafaluhunu bakal migawe man kana eta haji anhu teh eta ayeuna hayi walayasi sareng teu sah naon ihram sogiri ihramna budak leutik almumayyiji anu geus tamid illa bi'idni waliyihi aing ayana kitu kalawan idin walina eta si sogir wa ghairul mumayyiz jeung ari ayana salayan jalma nu tamyiz mah eta yuhrimu ihram anhu eta ayana kitu ghair mumayyiz sa waliyuhu walina eta ghair mumayyiz wa yuhdiruhu sareng ayana kitu wa yuhdiruhu ngahadirkeun ieu si wali ka eta geur mumajiz mawadi anu suci kana pirang-pirang tempat ibadah haji kullaha tegasna sakabehna ieu mawadi hatta inda ramil jumri sehingga nalika ayeuna kitu ngalontar kana pirang-pirang jumrah wayutahhiru sareng nyucikeun si wali ka eta geur mumajiz wayata toharu sarang ayana susuci atas si wali mahu sarta gwer mumayiz li tawapi karena arah-arah top wayatupu sarang tawapi si wali wayas sarang wali atas si ayana yas sarang sanyata wali bihi sarta eta gwer mumayiz bada ayatuba sabada tawapi si wali wayas sarang ayana sang si wali anafsihi ayana ker diri na atas si wali oh ya dana atawa ngidinan isi wali liman kajal mayab anu anu bakal mikawe atas iman bihika eta guer mumajiz jamia dalika kana sakabehna eta nusuk wayasi usarang sahanon ihram rokiki ihramna ayana budak atau abid
Baligi nugis balik walau bigori idni sayidhi yang sanajan kalawan ayana kitu tanpa idin gustina eta si ayana rokik. Lakina lahu tetapi namenang kaita ayana kitu sayid non ayuhalilahu nahalulkeun nahalulkeun sayid kaita rokik minhuti eta ayana kitu min huti eta ya kitu ihram ida ahrama di mana-mana ihram ieu si ayana kitu rokik bihi kana haji bigari itni kalawan tanpa idina ya sayid wal aula jeung ari anu leuwih utama mah lahu kaeta sayid et hina idina likana ieu bigari itni eta aya danang idinan ieu si sayid lahu kaeta rokik fi itamin sukihi dina nyampurnakeun ibadah haji na ieu si rokik pamisluh sareng eta umpama na ieu rokik pidalikatina eta ayana kitu jawajut tahlil atanapi meunangna tahallul ajaujatu ari ayana kitu pamajikan walau kana sanajan aya naon nusukuha ibadah hajina eta jauh-jauh eta pardon ayana kitu pardu illa idza tadayyaqa aing di mana-mana narima rupuk ya nusuk alaiha ka eta jauh-jauh wayaskutu sareng gugur naon fardul islami ka parduan islam anil huri ti jalma merdeka abaligi anu balig al-aqin boga akal walau ghairu mustati'in jeung sanajan kalawan tanpa jalma anu kawasa babuar kana haji.